Urangkeun bandera urang. Kumaha? Si lain jeung dewek urang diadu. Urang gelut supaya jelema teh ka dewek ngararajen, supaya jelema teh sararieun jeung dararepa. Supaya serab nempo aing ge. Enggeul ti kajauhan teh si lain teh ngajoprak api-api. Ceuk dewek teh Panca Braja. Dak. Curalit si lain kekerepengan. Keun bae di jeblok oge abeh jiga. Keun bae da loba sabun. Si lain ka dewek kitu. Dewek kilat bajra si lain Panca Braja. Jebrod ka dewek kusak. Kekerepengan cing jiga. Ayeuna alah piraku pan isuk balik. Jadi.